pangaji abdi masihan wayang ka Abah. Ayeuna tinekanan mudah-mudahan ieu wayang ku Abah cing dijantengkeun papaes. Papaes munggu dipais. Dia malah dipais. Maksudnya terjadi pajangan. Mudah-mudahan jadi kenangan kanggo Abah. Ieu teh rahwana, Bah. Tokoh rahwana dasa muka. Dasa muka teh beungeutna 10. Alhamdulillah atur nuhun ka Dadan sebagai duriah almarhum Abah. Amin. Sunaria. Sim goring asa kagunturan madu ka naon Urugan menyan bodas mapatahan atuh. Tah. Ulah. Aya hingga masyaallah. Dibere nu goreng kieu. Goreng. Waduh disebut goreng ya ampun. Indiran eta teh. Kumaos. Tapi ieu semua bisa kagantian kunaon-naon deui masyaallah. Penak sareng durian atur nuhun Dadan atur nuhun janten kenangan-kenangan. Saya mangga boleh coba. Alhamdulillah. Oke, alhamdulillah ieu tah rasa beri nyai, beri cak beri mah. Alhamdulillah hujan Sunda. Jadilah orang Sunda. Papaes Sunda. Bangga jadi orang Sunda. Elemen resep seni Sunda, lain orang Sunda. Sunda insyaallah. Sunda. Daya di mana? Pada naon deh? Cara kesadaran apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Praktek kenana kumaha? Iya, Bah. Nyekalna cek ieu, Bah. Kata orat ah. Semua naon. Dados wudu. Tah, ieu nu dua ieu tah. Nu tilu ieu tah kieu. Tah, ieu teh kalau gerakeun ieu tah kitu dulu. Tah, ieu tah badan. Oh, iya coba. Dijajah. Tilu Ya, tanah dua eta nyekel eta tah gitu. Kenapa murid cenah tuh? Tah, kadinya. Tanah dua eta kamu nyekel awakna. Hese nyebatnya. Hese. Ulah nganggap sepele karena hiji pagawean. Masya Allah. Wis teuing dasa. Waduh, amal enggak di kamar sorangan. Jadi mah aya ya suhu. Hatur nuhun. Pangapunten. Lain eta masih orang. Nuhun, satu kita lilating sakit. Can teu berat. Oh, berat, Pak. Kata Abang tong jadi dalang. Ya Abah jadi dalang, Abang digawe naon? Abah saingan. Abah mah cocok jadi dai, payu kamu jadi dalang. Jadi ulah jadi dalang. Ulah jadi dai betos, Pak. Atuh kunaon make mere ieu. Isyarat mere ieu. Kita alih profesi. Ulah nyeun masalah, jeung panitia sakitu. Beuli hade panitia. Cara meulina kumaha kan? Hiji datang tepat lah. Mun bisa disorekna urang sedangkan. Panitia jong-jong dreg-dreg. Urang nu diondang geus aya mah kadua ceramah 9. Puaskeun jamaah. Sok kuncina di jamaah puas panitia kaangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wallahu a'lam bimuradih. Pengatur waktu penata acara nukusum kuring divi hormat wabil khusus
kersana pun lanceuk Dadan Sunandar Sunaria beserta keluarga besar, mugia mantena siri panjang ke yusuan aku Allah SWT. Keluarga besar almarhum karena kersana pun bapak pun guru, Allahumma yarham Abah Haji Asep Sunandar Sunaria, keluarga besar Abah Sunaria, kum sadayana anak incu minantu sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kersana panitia penyelenggara peringatan Gebiar Tahun Baru Islam sekaligus syukuran hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia nu ke-75. Paguyuban ojek Giri Harja, kepaguyuban ojek Jelekong. Alhamdulillah wasilah sababiah ya pengorbanan. Hakikat izin Allah ya acara bisa terlaksana. Wasilah aya pengorbanan jeung perjuangan. Nu korban ku hartana, ku tanagana, ku pikiranana, bahkan anu teu mikir-mikir. Aya nu teu mikir-mikir. Aya moal aya, insyaallah kuring yakin. Buktina di waktosna bisa hadir sadayana. Alhamdulillah, berarti mikirkeun. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ieu sing leuwih berkah rezekina masyarakat khusus para panitia di dieu, ekonomi nah usaha sing langkung dibarokahkeun ku Allah. Wabil khusus kersana Kang Bedas, Kang DS sareng Arul anu rada sirik sim kuring seeutik tadi. Waktu aing liwat ka dieu kabeh awewe tara rungkul. Arul nu liwat kieu kasinggung aing eta. Jujur komo nini siga sebel neuleuh aing. Ya dengekeun udah yayah dengekeun. Biaya haya. Eta yayah di mana-mana aya wae. Sok banding-banding awewe mah teh. Arul naik kororyu aing naik kieu non maksudna eta ada kadelek lain ti dieu eta si nunung kieu siga nu geuleuh neuleuh aing teh tapi dah Arul mah jangkung aing pendek Arul mancung aing pesek Arul bodas aing geuneuk puas daripada ditukangeun aing hareupeun ngomong sorangan aing kieu doakeun Kang DS Arul sing dijabah dikabul ku Allah pamaksudana. Amin. Tadi ge moal loba nyarita, moal tapi rek loba gawe. Mending nu kitu pamimpin. Bener tuh. Sing dikabul naon tadi programna 5 tahun ke depan insyaallah sing diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Oke pun lanceuk di fraksi PKS kersana Kang Us, alhamdulillah tiasa hadir Kang. Mudah-mudahan mantena sing disehatkeun sinjatkeun pemimpin wakil anu amanah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke ka kersana Kang Ohang alhamdulillah subhanallah mang tahun-tahun teu jadi tahun tuh dambung mah mung jadi mung da eta ciri khasna beureuna tara nyeuhil mah mah nyeuhil kana naon atuh daun. Doakeun mudah-mudahan sing buru-buru kasep sing panjangkeun umurna, sing disehatkeun zahir batinna, sing berkah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Keresan sim kuring sareng keluarga 2 mobil kan. Datos niat ngajam hayang jarah ka Abah. Walaupun bojo ngiring. Alhamdulillah aya nama ngiring wae Ibu. Wengi ka Cianjur ngiring, curigaeun beureunan. Padahal kuring geus jujur sok sanajan loba gosip para kiai mau balik nyararandung kuring jujur ka pun bojo moal neng sing percaya ka ama moal bebeja kan kuat dicakar aing tuh seri bari molototan ka aing doakeun sing panjang yuswana. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Maka dipayun pangluhung kalbu ka jembaran mana puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun kana maha suci. Pujian jadi panghias rasa orang sanggakeun kana Maha Kawasa. Wireh nitis wancen mustari dengan mangsan rugina takdir teu tes dipungkir kadar teu tes disinglar. Jauh-jauh di Jugjug anggang ti Karawang di teang ngeuleut ngeungkeung ngabandalet ngembat-ngembat nyantang pindang. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok jeung ibu-ibu nu mararontok beda renok tur mereka anrok.
Kan kuring pesen-pesen ka awewe nu mararontok ulah sok nekat-nekat mamake celana pondok. Siga deuleu ngagendog sigede batok kana turu jedelek lo kana cangkeng rada incok. Jeung si Asep Mubarok sok hayang ngarontok. Keur kieu mah rapi, alhamdulillah yakin kuring percaya ka urang jelekong mah geus biasa nutupan aurat. Ieu buktina meuni rapi kieu tuh, ih hebat. Nyaho aing keur ngaji. Biasa mah berang-berang ke warung make kutang somplak sabelah. Leuh mun herang geuneuh. Leuh mun mulus hapur parat ka bujur. Bro merangsang najis yang najong. Teu pantes ya dengekeun nining he. Tati dengekeun. Biasakeun sing istiqomah nutupan aurat amin. Ngariung ngumpulung bongkong karonyok di haflah mubarakah teh sanes keur nyuk ilmu pada munggala pangabisa supaya bisa ngarojatkeun iman jeung takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia ti kawit geterning atuh yang karub dina kalbu kalian kabeningan manah anu ikhlas ngalangkahkeun dua dampal sampean ti masing-masing bumina. Saja ngupingkeun pangaosan ti kawit dugi ka akhir, mudah-mudahan amal urang masing ditampi ka Allah janten amal ibadah anu saleh. Atuh saleh jeung rahmat salam kaulu jenengan bagi tetep salawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan alam. Habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in atau tabi'in. Kepada ulama-ulama salihin khusus nu halaladir di dieu para ulama para kiai guru-guru urang sadayana doakeun sing diparanjangkeun yuswana Bu sing semangat aminna sing bedas telat lamun ngadoakeun ulama kiai ustad sing bedas aminna biasakeun tah ngomong gitu sing bedas setuju Kang Des awas teu nambahan ongkos kae sing naon ini bedas kumaha bedasna ngabacotna kitu bedas lamun ngadoakeun para ulama para kiai para asatid sing semangat sing bedas aminna doakeun para ulama para kiai para asatid guru-guru urang di dieu sing diparanjangkeun umurna sing ditambah-tambah sehat walafiat tambah-tambah barokah ilmuna tambah-tambah bilik rezekina tambah-tambah istrina Teguh riweuh antara ya dan tidak ya amin tidak ngajedog naon susah lah itu nini geus calang ngaprek amin teu jadi asa kagok leuleuhna tina akan amin atuh ieu lalaki satuju lalaki siga nu sieun ku awewe oh pamajikanna ngiceupan awas lalaki satuju ada wawaniana itu kangen yang derweng ibu-ibu setuju pasti kan terakhir ulah wakat ya acara dua makalah hiji gebiar Muharram tahun baru Islam nuka dua syukuran kemerdekaan Republik Indonesia dina tahun ieu berurutan Agustusan heula terus Muharram beda tidur dinten eta kana Muharram dua nana berkaitan kumaha Asep cek Islam Indonesia moal nangtung syariatna lamun teu ditebus ku getih para ulama para kiai para habaib para santri baheula lamun teu aya kalimat Allahu Akbar moal bisa meunang syariatna sabab ieu hakikat Allah nu mere anugerah Indonesia kudu merdeka ngudak kana sejarah teu bohong sejarah buktina rahmati Allah ya merdeka leres naon kaitanana jeung umat Islam maaf sejarah awal saha anu ngarancanakeun mere bendera Indonesia warnana beureum jeung bodas merah putih diapal tapai kana sejarah ternyata anu mere pesan Indonesia kudu ngabogaan bendera merah putih adalah cucuna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siapa Al Habib Idrus Salim Al Jufri lahir di Tarim Yaman hijrah ke Indonesia jadi ulama besar di mana di Palu Sulawesi Tengah Habib Idrus Salim Al Jufri adik kelas ulama besar Indonesia Hadratus Syekh Hashim Asy'ari dina hiji waktu Habib Idrus Salim sare nyimpen dipendakan ke Rasulullah bertemu Rasulullah Rasul mere pesan Idrus Salim di mana Indonesia merdeka bere bendera kebanggaan Indonesia berem bodas merah putih
Maka pesan itu disampaikan ku saha ku Habib Idrus Salim Al-Jubri ke Syekh Hasyim Asy'ari. Lalu Syekh Hasyim Asy'ari memberikan pesan itu di Muhtamar NU 1937 disampaikan ke Bung Karno. Maka ku Bung Karno diterima merah putih menjadi bendera Indonesia. Indonesia tidak bisa dijauhkan jeung umat Islam. Indonesia tidak bisa dijauhkan jeung ulama. Leres ayeuna saha deui nu ngarancang lambang negara Indonesia dengan burung Garuda, manuk Garuda? Ternyata cucunya Rasulullah SAW. Siapa? Sultan Abdul Hamid Al-Qadri ngarancang lambang negara Indonesia ku manuk Garuda jeung Pancasila nu 5 didasari ku ayat-ayat Al-Qur'an. Ternyata ulama. Milih tanggal 17 kudu ngamerdekakeun bangsa Indonesia, memproklamasikan. Bung Karno soan silaturahmi kasaha ka ulama besar di Kuitang, Al Habib Ali Al Habsyi Kuitang. Maka Habib Ali Al Habsyi mere pesan di mana rek diproklamasikan, pilih tanggal 17. Diterima ku Bung Karno. Saminggu rek proklamasi, Bung Karno bingung saha pasukan pengibar bendera. Maka memberikan usulan kasaha Hak Mutahar. Pada waktu itu menurut sejarah Hak Mutahar karak pangkatna sersan tentara. Bung Mutahar kumanya persiapan proklamasi sanu ngibarkan bendera, cek Hak Mutahar kaula nyieun pasukan pengibar bendera. Maka Hak Mutahar nyieun pasukan pengibar bendera nu disebut Paskibra, nepi ka ayeuna dipake eta Paskibra. Siapa itu Hak Mutahar? Al Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Ahmad bin Husain Al Mutahhar. Habib ulama nu nyieun Paskibra. Jang beres semangat proklamasi, maka Hak Mutahhar menciptakan sebuah lagu 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka. Ini tong miluan lulus kainna. Keur mah lulus limaan deh. Salah milih backing vokal lainnya. Saha nu nyiptakeun 17 Agustus lagu kemerdekaan? Hak Mutahhar. Nama lengkap Al Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Ahmad bin Husain Al Mutahhar. Turunan Rasulullah. Wafat ketika pangkatna mayor. Hak Mutahhar. 7 bulan can proklamasi, bulan Januari Hak Mutahhar nyieun deui lagu syukuran karena kemerdekaan. Proklamasi nancan tapi lagu syukuran kemerdekaan geus diciptakeun ku Habib Husain Al Mutahhar dengan judul lagu Himne Syukur. Subhanallah. Makanya Islam teu bisa dijauhkeun jeung Indonesia. Cek sejarah kuring sok ngobrol jeung Aki nu milu perang baheula. Ki kumaha umat Islam baheula, wah lamun eueuh santri moal ragrag eta kapal. Kapal nyerang ka Sukabumi, ka Bogor, ka Bandung. Ditembakan ku tentara Indonesia. Ragrag nama ku santri di Bandring. Cicing dia aing serius yang ngomong cicing. Cicing dadan cicing. Terang santri ti kobong bijil mau bandring. Bismillah ya Allahu Akbar. Kapal rag-rag da pilotna molor eta. Tapi halus kene santri bisa milihan kapal anu pilotna molor. Oh eta jago kene santri. Iya hebat umat Islam, alhamdulillah. Makanya Indonesia bisa dijauhkan jeung umat Islam. Ayeuna dikaitkeun jeung hijrah Muharram, ya jelas berkaitan. Sabab nyebarna Islam mulai nyebar ke seluruh dunia wasilah tina hijrahna Kangjeng Nabi Muhammad. Makanya ieu jang jawaban cenah anu ngomong nu anti Islam hijrahna Nabi ti Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal, sieun ku Abu Lahab, sieun ku kafir Quraisy Mekah. Maaf, Nabi Muhammad bukan tipe orang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Justru Nabi Muhammad paling tegas, paling keras. Asyidda'u 'alal kuffar.
Waktu perang Rasul selalu paling depan. Panglima perang, jenderal sejati Rasulullah. Puluhan kali perang, gak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Kenapa? Karena kalau perang Rasul selalu depan. Beda jeung jenderal zaman ayeuna, jenderal di Indonesia, di Amerika. Waktu perang, kopral kita ribut perang, jenderal di hotel jeung jablay. Di Amerika, di Indonesia itu gitu. Oh, wah nu ngaku. Kelepasan aja. Inilah hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ayo guys, kunaon atuh Rasul make pindah hijrah di Mekah ke Madinah? Maaf, strategi nu diatur ku Allah bikin nyebar luaskeun Islam supaya ulah nguriling di Mekah hungkul, tapi nyebar ke di luar Mekah. Madinah dulu. Setelah dipimpin ke Rasulullah, Madinah menjadi kota yang hebat, baik politik, keamanan, situasi negara hebat. Terkenal perdagangan Madinah maju, maka di luar negeri mulai dararatang ke Madinah ngadon dagang, termasuk ayah pedagang Cina sampai ke Madinah ngobrol jeung sahabat Rasulullah, tukar pengalaman, tukar pikiran, tukar keadaan. Oh, di negara kalau mah di Cina ayeuna geus aya jelema bisa nyieun kertas ka kuping ku sahabat Rasul nyumpingan Rasulullah. Rasul aya naon sahabat? Tadi ada pedagang Cina Gusti teras nyarioskeun cenah di Cina geus aya jelema bisa nyieun kertas. Kontan Rasulullah manggil sampai Abi Waqqas datang ka dieu. Duaan bade naon Gusti? Diutus ku kaula anjeun berangkat ka negeri Cina. Bade naon? Belajar carana kumaha nyieun kertas. Asalna eta dua sahabat Rasul berangkat ka Cina. Sok sanajan aya nu ngadoibkeun ieu hadis, maudhu cenah ieu hadis, utubul ilma walau bisin, carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Tapi aya sejarah. Maka dua sahabat ini berangkat sok sanajan jauh Mekah, Madinah, Cina, tapi lewat darat bisa. Akhirnya dua sahabat itu nyampailah ke kota Guangzhou, Cina. Di Guangzhou, Cina. Ternyata lain belajar ilmu kertas, dakwah menyampaikan Islam. Makanya sampai sekarang Guangzhou menjadi kota yang mayoritas umat Islam dan mampu melahirkan para pejuang-pejuang Islam yang menyebarkan Islam ke seluruh dunia sampai ke Indonesia. Dugi ka Semarang, pejuang Cina nyebarkan Islam, bahkan pangkatna adalah Laksamana. Siapa? Laksamana Cheng Hu. Di Semarang tinggalin parahuna ge pan di Semarang. Masjidna tinggalin, musolana guha tiap tila salatna nganana geus dikuringan ku pihara, dikuasai ku Buddha. Padahal eta kenang-kenangan ti Panglima Cheng Hu. Panglima Cheng Hu adalah seorang panglima Cina yang ikut menyebarkan Islam ke Indonesia. Jadi hiji riwayat cenah dikawal ku salah seorang pemuda yang ahli bela diri dan masuk Islam lebih awal di Guangzhou, Cina. Siapa namanya? Namanya adalah Ridwan Faisal Hung. Jago bela diri, jago kungfu. Ngan direbut eta carita ke orang-orang komunis Cina, dijadikan film, manehna nu beunghar ngajualan film eta. Naon? Wan Pai Hung. Taung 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 taung. Siapa Wan Pai Hung? Ridwan Faisal Hung yang diambil dari sejarah Islam. Dicokot keuntungan ekonomi aku manehanana para sutradara Cina. Nama Arul aja sutradarana. Iya, Ridwan Faisal Hung. Pemeran utama si Ohang. Itu mah bodas, itu mah geneuk. Sok Cina geus lila di Bandung. Jadi geneuk. Itulah sejarah. Orang kudu apal sejarah Islam di mana-mana. Nah, jadi Rasul hijrah di Mekah ke Madinah, lain sieun ku Abu Jahal, lain sieun ku Abu Lahab, tapi strategi nu geus diatur ku Allah pikeun nyebar luaskeun Islam. Memang dikait-kaitkeun jeung hiji ayat ketika sebelum hijrah Rasul aya ancaman ti Quraisy Mekah. Wa id yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk.
wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Quraisy Mekah nyeun strategi tipu daya ka Nabi Muhammad, hayang ngeureunnan dakwah Nabi Muhammad. Abu Jahal ngumpulkeun tokoh-tokoh inohong-inohong bojong Mekah, lain bojong rangkong, bojong Mekah, dikumpulkan di hiji gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwah. Usul eta si tokoh-tokoh aya naon ieu kaula dikumpulkeun, kaula menta usulan tiara ranjeun kumacarana ngeureunnan dakwah Muhammad. Anu usul kaula kumaha asupkeun Muhammad ka penjara, tong dibere dahar, tong dibere nginum, engke ge maot kalaparan di penjara. Cek Abu Jahal kahar ti ieu usulan ieu. Ketika rek ditarima, di tengah-tengah aya nu protes, teu satuju. Naon sababna? Pikir para ranjeun. Lamun hayang ngeureunnan dakwah Muhammad ku cara bieu moal hasil kumaha asupkeun ke penjara, tong dibere dahar, tong dibere nginum, kege lapar, maot kalaparan. Maaf, aranjeun kabeh nyarara ho nu ngaranna Muhammad geus biasa lapar sabab tukang puasa. Cek masyarakat heuh bener oge ya. Moal berhasil sabab tukang puasa. Tolak, sade kaula kumaha? Tewak Muhammad ka imahna, talikeun tonggong kuda-kudana bawa ke hutan. Tinggalkan engke maut di dahar satu hewan. Bener cek Abu Jahal, bener ya jitu ya. Ketika rek diterima eta nu tadi protes deui, teu satuju. Cek Abu Jahal ya jelema ieu deui wae, tapi kaharti. Nah teu setuju kunaon? Pikir ku araranjeun. Lamun Muhammad ditalian na tonggong kuda bawa ka leuweung terus ditinggal dengan harapan di dahar satu hewan. Maaf. Leuheung lamun ditinggalkeun kurang di leuweung aya satu hewan nu kadinya datang. Kumaha lamun kabeneran urang geus baralik ka imah aya jelema liwat ka leuweung panggih jeung Muhammad ditulungan salamet, maaf bisa malik nyerang ka urang. Cik Abu Jahal bener deui oge. Aya geus kumaha sia tuh kumaha tuh boga tuh usul. Kieu bae kumpulkeun pemuda Quraisy Mekah bere pedang hiji ewang saembarakeun. Sing sanu mampu ngabunuh Muhammad peuting ieu hadiahna 100 ekor unta. Hasil moal daekeun barudak daekeun. Naon sababna? Barudak moal mikirkeun saha nu rek dibunuh, tapi nu dipikirkeun hadiah 100 ekor unta. Ternyata berhasil. Pemuda Dararatang daftar menjadi pembunuh bayaran. Malamna datang ngepung bumi Rasulullah. Bari alit sederhana. Dilebet bumi duaan. Rasul sareng Sayyidina Ali. Allah tidak membiarkan Habibnya teraniaya, Allah tidak membiarkan Rasulnya teraniaya. Allah ngutus malaikat Jibril, idhab ila Muhammad. Jibril, samperkeun Rasul kaula. Datang Jibril, aya naon Jibril saur Rasulullah aya parentah naon? Gusti, ayeuna urang kaluar peuting ieu. Pemuda Quraisy Mekah nyaranak pedang arek ngabunuh salira. Cek Rasul kaula jeung Ali, ajakan tong Ali, ulah tinggalkeun dae. Seolah-olah Sayyidina Ali diparapkeun eta di dieu. Cek Rasul ka kaula nyarios ka Ali. Cek Ali aya naon Gusti? Jibril datang ka kolar ngabimbing kaula keluar. Aya naon kitu? Pemuda Quraisy Mekah marawa pedang rek ngabunuh kaula. Ngan anjeun moal dibawa, moal diajakan. Siap anjeun nungguan sorangan di dia Ali? Kumaha jawaban Sayyidina Ali? Ya Rasulullah, silakan selamatkan dirimu. Aku khawatir kalau seandainya kau celaka malam ini, siapa yang melanjutkan perjuangan Islam? Tapi jangan khawatirkan aku Ali. Kalau seandainya Ali mati malam ini dikeroyok pemuda Quraisy Mekah, jangan khawatir ya Rasulullah, nanti akan muncul beribu-ribu Ali yang siap membela agamamu ya Rasulullah. Ya hebatnya Sayyidina Ali, makanya dipuji ke Rasulullah, la fata illa aliyya wala saifa illa Zulfiqar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfiqar. Cek Rasul bangga kaula Ali. Asup ka kamar kaula, eusian tempat sare kaula, ieu sorban kaula nu hejo pake selimut ku anjeun. Ali masuk kamar. Rasul ke tengah rumah deui. Saur Jibril, tos beres pesan ka Ali Gusti, parantos Jibril. Aya teh keluar urang buka pantok, ke heula Gusti. Nyana heula taneuh sakeupelan panangan. Di mana? Lantai rumah Rasulullah bukan marmer, bukan keramik, tapi taneuh ngebul. Lain hayangan beunghar. Malaikat Jibril nawarkan ke Rasulullah Uhud dijadikan emas bikin ka beungharanana. Rasul nolak. Cuma cek Rasul, lamun kaula Jibril milih dunia, maaf milih harta, khawatir ka umat kaula di akhir zaman nu dipikirkeunana dunia harta bakal poho ka Allah. Sakitu teh Rasul milih Allah, milih akhirat, tetep loba umatna nu katungkul ku dunia poho akhir. Poho akhir subuh kesiangan duhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya
Ayo na qasidah aya. Naon judulna? Tong hese dengan judul eta qasidah judulna bebeakan. Tuh dilaksanakeun pisan. Baheula malin qasidah lain naon baheula kuring keur leutik sok lalajo nu maenna teh ibu-ibu ning alat tanggeuleude naon baheula mah. Tagoni kitimpling genjering. Kuring keur leutik sok lalajo ai pukulan jadul eueuh variasi baheula mah. Pak brung brung pak brung pak brung brung pak brung kitu ti mimiti nepi ka anggeus. Nu nyanyina teh saebah nu kecerekna cai ito di kabare kokon ada kecerekna beusi eta teh kabelaan cuhcur kue hali papais lagu teh jauh ti yadana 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 dan pak jika muncrat-muncrat teh saebah baheula aing sok lalajo beres yadana hamawi lagu nanti gening hamawi ya mis lah kada dengekeun keneh ayo lagu qasidah baheula sok diheureuh-heureuy ku barudak ya kadal haram cenah atuh goblok kadal mah haram komo deui orai kadut anak kebawa imah jual pamajikan serahkeun si tolol bebeakan baheula pak brung brung pak brung di rombongan qasidah di Giri Harja pak brung baheula bade mintonkeun lagu-lagu Rolling Stone eta nini goblok nyawa Rolling Stone leungit genjring tagoni datang rebana qasidah mulai aya variasi pukulan almanar tasik tak tung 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 ting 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 tung ting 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 tung tak tung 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 ting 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 tung tak tung tung tak tung tung ting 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 tung ting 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 tung ting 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 tung tak tung ting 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 tung tak tung tung tak tung tung nya semut aing mah macam-macam. Geus teh kudu emprang camplang malah kadengan. Tilu poe aing latihan eta. Eta muncrat-muncrat aing nakol ya. Leungit rebana qasidah datang cerawis. Hah? Oh, mak geuning geus kolot di dieu mama rawis. Oh, alat-alat leutik baru dari santri latihan di imam bisa daek-daek nakol kadenge ka mana-mana. Eueuh opak. Kadengena. Eueuh opak ai gemblong. Empingan cucur kadengana. Meureunan barudak santri lamun kuring balik tengah peuting ceramah di mana-mana sok muka bagasi mobil, sok aya berkat kardus tilu siki ti panitia biasana. Dus nu katilu kejo aya berkat teh bakakak aya keur kieu eta bakakak. Aya bakakak geus dicolok sok kieu. Bakakak lain bakeko bakakak. Subhanallah. Tah sok itu biasana santri. Makana eta mah geus jadi kebiasaan kuring mah mun balik di mana-mana sok atuh lamun teu babawaan. Da geus biasa, pan aya keteranganana tarkul adat adawah, ninggalkeun adat kebiasaan sok rocet. Pernah kuring lengoh balik ceramah. Datang ka imah, pamajikan jadi curiga. Geus jalan-jalan anya. Jalan-jalan, ceramah neng ceramah. Kuring teu mau berkat panitiana pohoen. Kurang kumaha aing ngajelaskeun. Geus main capek datang ka imah ribut jeung pamajikan, maka ti harita jadi peringatan. Oh, pikir daripada aing ceramah capek balik ka imah ribut jeung pamajikan, mending ribut jeung panitia demi kardus. Terima kasih atas dukungannya, terima kasih. Panitia bingung, cek panitia, geus. Baik geus dengan kudu tarapti ngasupkeun anak. Pernah aing trauma kejadian. Berkat aing ku panitia diasupkeun kana mobil lurah. Da karendeng mobil aing. Panitia teu nyaho. Aing nu ngaji ceramah balik lengoh lurah sambutan mau berkat. Lurah nelepon aing geus ditol. Haji
di mana? Di tol. Non Kang, Haji menang berkat. Tembok aing ka tukang eueuh. Kunaon di tukang? Curiga abdi naon nu mobil abdi berkat. Terus nya dina kardusna teh aya tulisan mubalik nu aing lurah. Balikan goblok. Aing ngabalikeun kumaha Kang Haji geus di tol. Anten kan? Pasti hakan ku sia. Teresep aing ka panitia nu sok molor teh. Gara-gara molor pan berkat aing pahili. Lengo aing balik. Sok, ibu-ibu masare teu naon, penting panitia ulah sare. Trauma aing. Trauma 2 jam. Turun panitia keringung her. Kang, tugas beres jauh balik si macet jalan. Nuhun Kang Haji, nuhun molor di ko. Aing nungguan kumaha era. Lempangnya karena mobil lain karena jendela belum wih molor teh buka panto gua bro ngajeng hampur nges atuh kuti berarti molor 2 poe karak hudang sia teh panitia dibius kan hapunten abdi kabablasan geus tong sakali-kali deui trauma aing tak kitu sok ibu sareheug adadan ulah ka mana aing minta tanggung jawab geus menang aing hujan alhamdulillah dibere rahwana aing gitu cepotna teu didikeun sieun karebut tadi ngobrol urang patukeun yeuh cek adadan naon kieu jadi dalam kuring jadi mau balik cek kuring bisa wae sih kan bangkrut aing bangkrut mah atuh tibang nyepeng wayang deui geus berat aing cangkeul mun nyekal mik aing mah hampang domo sajam 10 juta menang nyekal mik mah biasana panitia ruas cek adadan ya bagus dirapet tibang kertas soekeun kana karese jadi aing mah bawa bohong adadan geus teu loba pikiran tenang bisa silaturahmi nyambung jeung duriah abah geus alhamdulillah bunga alhamdulillah balas dendam kamari adadan ka Cikampek alhamdulillah enak kuring ka dieu dijukan Kang DS ka Cikampek lain ting ka mana eta mah kumaha arul we jeung Kang DS insyaallah dibantu doa jangka berkahan masyarakat Kabupaten Bandung ya supaya berkah sadayana amin ya Allah ya Rabbal taswih deui Sayyidina Al-Bat Sayyidina Ali ka kamar teras Rasulullah dipiwarang nyandak taneuh sakepulan panangan saur Rasulullah Jibril kumaha ieu taneuh aoskeun surah Yasin maka Rasulullah ngaoskeun surah Yasin bari nyepeng eta taneuh ngebul Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal awqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun sampai kalimat la yubsirun saur malaikat Jibril stop alungkeun eta taneuh keluar dialungkeun lewat erang-erang jendela lobang angin dialungkeun ke Rasulullah ngadadak angin datang mawa eta taneuh pemuda Quraisy Mekah nu di luar sadayana keuna ngadadak kasirep sing galoler bahkan anu ngadadak jara di patung saur Jibril Gusti tos aman mangka buka panto dibuka panto ai brai di luar anu keur nangtung pemuda nyekal pedang saur Rasul Jibril patung Gusti jelema tos jadi patung panonna malotot teu ningalieun ai we kahanap sing galoler saur Jibril geuning seueur nya pan ieu nu dibayar ku Abu Jahal teh bade ngabunuh salira Jibril aya naon Gusti cageurkeun heula karunya subhanallah ia disebut pemimpin besar punya akhlak mulia teu aya rasa dendam saeutik jelema rek dolim rek kabunuh teu walakaya Rasul mah karunya
Lamun si Asep Mubarok moal kitu. Jelema rek dolim ngadadak leuleus. Kawalat teh aya. Rek ngadek geus. Cokot bedogna. Bedeulin ari ayeuna congkel irungna ku. Dendam. Rasul teh aya. Jadi pasti penyakit dendam teh aya di dieu. Tong kabatur ka dulur sorangan sok aya dendam urang bener. Tatangga koret-koretan deh. Salaki menggetar rambutan jangan mana Kang? Tatangga bere da ku urang kadahar kabeh ge moal. Tatangga nu mana? Eta nu teu kangen imah deket urang. Kang Eling. Eling naon? Akang teu mikir. Justru aing barang bere ge mikir. Yeuh, si eta ari bogana naon tara ingeteun ka urang. Ai urang boga kudu mere. Ke heula, sorry. Aya teu kitu awewe. Video mimitin astagfirullah ternyata palingan di Cikampek loba nu kitu ti dieu pusatna dendaman sia. Akur euy jadikeun urang jelekong boga moto dulur 1000 saeutik teuing musuh hiji loba teuing nikmat lamun hirup gitu bener tuh dulur 1000 saeutik teuing musuh hiji loba teuing akur barang bere berbagi kebahagiaan nikmat hidup seberna leres teh memeh jeung nu jauh jeung nu deukeut sok tina sejarah riwayat Rasulullah hiji pulungan akhlak mulia Rasul tidak pendendam daya rasa dan daya nu jangan jadikan muliana akhlak Rasulullah SAW teh dendam makanya eta dendam teh penyakit hati hati-hati doa unggal poe dibaca wae kunaon hese diijabah cek Imam Ghazali syarat hayang dijabah doa lain bersih pakaian wungkul lain bersih badan wungkul lain bersih tempat ngadoa wungkul tapi utamana hate kudu bersih tina runtah aya penyakit nu halangan doa urang teu diijabah innallaha la yuqbalu du'a min qalbin ghafilin lahin Allah moal narima doa hiji jelema sok sanajan ngucurkeun cai mata getih moal diijabah doana lamun hatena aya sampah aya penyakit naon penyakit hate Asep nu bisa ngaruksak doa teu diijabah AIDS AIDS Cek dokter kesehatan AIDS adalah penyakit kelamin yang mematikan. Cek Asep Mubarok AIDS penyakit hati nu bisa ngaruksak doa ngaruksak ibadah teu ditarima. Bejakeun Asep rek dipicieun ayeuna hasil Muharram rek hijrah ek bebersih hati naon eta runtah teh AIDS ana angkuh naon sombong angkuh bisa we jelema bijil angkuhna tina ilmu bener asa aing pangnyahoana ka batur nganggap enteng di papatan kusanapeun sok tara daek narima lah sabade kembar budak kamari sore nyaho naon punten wa sadar masing-masing punya kekurangan leres sok sanajan bijil tisahna pan bener mah tarima leres nepi mah ka Mekah eta angkuh teh eueuh leungit di dieu asa pangpinterna sok nasib umroh haji ka Mekah naon rek sombongkeun ilmu kurang ternyata lebih banyak ulama-ulama masyhur di Mekah leres ulah sombong ulah angkuh bijil tina jabatan jadi asa aing pangluhurna jabatan teu weuh jeung rakyat teu dihadap punten kalancek-lancek simkuring dirapicieun eta sifat insyaallah bahwa masyarakat Kabupaten Bandung menjadi orang-orang yang tawadhu amin sabab mimitian dicontohan ku pemimpinna mampu menjadi suri tauladan tawadhu rendah diri henteu sombong ku jabatan aya di luhur sabab nu nganterkeun rakyat nu dihandap makana ketika cicing di luhur si inget ka nu dihandap sabab nu dihandap mah ngap non maksudna lilis itu geraknya nyahuanan bapak keur cicing di luhur si inget ka nu dihan sabab nu dihandap mah dah jawab nanti engap wae dah macan pernah engap dah di luhur ya di luhur bo keur cicing di luhur sing inget kanu dihan sabab nu dihandap mah geus lah kadinya we lumpat engap si Asep ngeres pikiran lain ngeres pikirkan ieu mah bari ngabekelan lancek simkuring di mana naik insyaallah jadi pemimpin yang tawadhu rendah diri handap asor sabab kan sementara di luhur dina hiji waktu bakal turun di kahanap jadi rakyat deui leres makana kecilung di luhur teh singit kanu dihan sabab dihandap mah eungap kunaon sok geura pikirkeun
giliran ekonomi acak-acakan, BBM nararaek, harga nararaek, nu di luhur mah teu ngarasa eungap, tapi nu dihandap urang nu jadi rakyat ngarasakeun eta bekal ieu mah jang lanceuk. Urang mah dihandap ngarasa eungap. Makanya insya Allah cara-cara kotor tidak dipakai oleh kakak saya ini, insya Allah. Cara-cara yang bersih, cara yang kotor kumaha, memeh naik dulu dipakai politik nempo kanu leutik, tapi geus nyongcol dulu harus dipakai politik nipu kanu leutik. Bener tuh? Nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, anu seubeuh-seubeuh. Begitu bantuan aing. Jawa Barat, Jawa Timur, nu malarat tetap malarat, lobana di luhur mungkin makmur, benar? Listrik, neon tai kuda di kadutan. Oce ngarti? Sarua? Mana welos mah? Listrik, neon tai kuda di kadutan. Rakyat letik kelaparan teh naon-naon, penting bapak penting ibu di laluhur ngagerendutan. Begitu kabeh ya, kritik obrolan boleh, ngeritik membangun boleh. Yang dilarang kritik obrolan, ngeritik tapi ngarusak. Terus deh, asa bisa bahasa Inggris ngapalkeun tadi aing teh. Dika ngesang-ngesang ngapalkeun nu kitu. Bo, doakeun sing amanah ya. Amin. Ya Allah ya Rabban. Ulah sombong ku jabatan, buktina dibawa umroh mah ke Mekah, haji ke Mekah, mana jabatan nu disombongkeun ku urang. Jenderal bintang 4, maaf keur toap masa taranjang jenderal. 2 helai kain putih ihram atas bawah, maaf. Jenderal umroh pas toap sataranjang make ihram bungkul, dikawal ku kapten. Mayor pengawalna sarua mil umroh pas sedek-sedek ngurilingan Ka'bah, kalayak eta cokor jenderal ku mayor dek nguak coba lamun di luar toap geus bebek belur eta pengawalna ku sabab keur toap cek mayor puas ada dendam eta mayor sok dititah wae lain maaf puas. Ya Allah bintang arareuweung naon we sombongkeun leres. Ya Allah ya Rabbana sombong bijil deui tina harta jadi asa aing pangmampuna teu wauh jeung tatangan nu sangsara sieun katempelan miskin. Sadar mal jadi jelema mampu lamun eueuh doa fakir miskin. Karang gua apaan sahiji geus mungnahnya ka tatangga. Ngaliwat kacana ditutupan kabeh sieun tatangga mari lunai. Padahal tatangga ge nyahun eta mobil 5 tahunan. Atuh kadenge tina mengkolna tak rem mending ngajerit kiridit. Mikir goblok. Can lunas ya. Sombong. Sok sombong ku harta, nasib umroh haji ka Mekah ka Madinah. Harta urang teu aya nanaonan dibandingkeun jeung orang Mekah Madinah. Di urang harga Camry nu 700 juta, 800 juta Camry nu anyar bisa mahal bahkan ratusan juta. Ternyata eta Camry nu ratusan juta di Mekah di Madinah jadi taksi. Hargaan. Jarang di urang nu make Prado, Toyota Prado. Mewah. Angker umroh Februari kamari memeh neng corona bijil. Nongkrong hareupeun hotel. Reg Prado hareupeun meuni ketap mun dibawa ceramah nambah aing wibawa panitia mungkin mikir aing turunna Prado mah turun supirna Arab Saudi kasep Masya Allah gamis igel sorban katukangan Prado dibuka panto tukangna burudul teh me ai si goblok dipake ngakut me talal ini nafsu yang ngelena jelema eta tah mikeun ka aing paketkeun yang ngaji pake ngakut me yang kurban eueuh naonan harta urang kasep maaf rek disombongkeun rumah sapang kasepna mung gaul jeung tatangga maaf nepi ka Mekah eueuh ka kasepan urang kamari aing keur umroh teu pede aing leumpang ke hotel menuju haram lempang hareupeun Saudi jangkung aing peneh lah dia Mesir manjung aing pesek di Libanon Turki barodas aing geuneuh mun dure ka tukang
sok ganteng di hari sia aing sorangan di tukang beri kieu disyukuri ya Allah nuhun abdi tiasa ka dieu deui nuhun Gusti ieu nikmat aya hingga aing geus disyukuri mah diubaran hate ku Allah buru duul di tukang jamaah Afrika negro aing ngahiji di dinya jadi aing nu meunang yes semangat aing leumpang di dinya itu dihibur hate alhamdulillah gelis disombongkeun neng sorry asa panggelisna di dieu maaf nepi ka Mekah jadi goreng nepos Saudi jara rangkung Masya Allah komo Libanon bodas rasan mun nginum ka deuleu cai nang ngocor ka dieu aing kamari ge teu eureun-eureun bujur aing di Ciwitan di pamajikan di hotel Kaharong pamajikan coltot nyeri mata molotong atau lamun abeurem nu geulis katabrak apa kau rela aku menabrak yang cantik cek pamajikan tabrak bujur onta astagfirullah yang disarwakeun jeung bujur onta cek eta cemburu pamajikan teh tandana cinta eta teh padahal teh cinta kumaha geus tetorna peuting gede wae itu zaman ke Khalifah Umar bin Khattab sok aya surat di negara-negara lain tapi can pernah diwalesan sabab era nakunaon era teu boga titi mangsa teu boga identitas tahu identitas tahu sedangkan di ditu mah pan aya nu naon teh make tahun bener tahun Kibti miladi Masehi wis ohang hebat sejarah kan cek wing oge cek saha eta cek maneh astagfirullah kena kursi jalan dia terus kemana nyapa neta hari teh terus nyambatak diusulkeun kusaha ku Sayyidina Ali ku Sayyidina Ali teh kumaha tuh lamun urang yeun kitu Islam non tahun urang tahun Islam cenah kumaha tuh kumpulkeun eta sia aduh aing rewas lila yang kesal dengan atuh ayo bener tuh dikumpulkeun sahabat para sahabat dikumpul aya nu ngusulkeun kumaha cenah lamun miladna Kanjeng Nabi dihitungna tina maulid terus ditarima henteu terus kumaha cenah pun wafatna tina wafat dihitungna teu ditarima terus akhir nama tanu ieu nama Kanjeng Ali deui Sayyidina Ali deui ngusulkeun make kumaha lamun ti taun hijrah we cenah dimulai hijrah tapi diterima alhamdulillah diterima eta sepakat tah eta sejarahna ibu sepintas gitu. Jadi mulai perhitungan tahun Islam di zaman Khalifah Umar bin Khattab usulan Sayyidina Ali ketika Umar bin Khattab sok nampi serat di negara-negara tetangga nu hayang berhubungan bilateral dengan Umar bin Khattab tara ngabalesan sabab isin can boga identitas tahun negara nu sejen dina surat-suratna nganggo identitas tahun negara masing-masing tahun Kibti, tahun Miladi, tahun Masehi. Umar bin Khattab bingung maka Ali bin Abi Thalib nu usul urang ge kedah gaduh tahun atuh dimusyawarahkeun jeung para sahabat anu usul tos etang we tina maulid Nabi teu ditarima usul deui tos tina wafatna Nabi hitungna teu dinya teu ditarima usul deui tos tina Isra Mi'rajna Nabi teu ditarima akhirna nu ditarima teh tina hijrah Nabi anu diusulkeun ku Sayyidina Ali karramallahu wajhah akhirnya diterima ngan sahabat nanya nah Ali make kudu tina hijrah engke sampikeun ahang dengekeun ya jadi pertanyaan tah eta kitu eta lain jadi pertanyaan eta di norolang ayo wing kunaon bagi asukeun ka dieu ari nyaho mah ke heula pan aya doa-doa penting anu ku ohang kudu diajarkeun ka barudak sok hayo nyanyi bener teh cicing heula bisi poho tuh yang poho lebih ke mana tadi teh tak eta kitu kan tadi nya
Pohon tapi kemana yang tadi oh? Eta diusulkeun jadi tarima jadi tarima. Terus nanya, tak sahabatnya nama kayak nyokotina hijrah. Syekh Sayyidina Ali sabab gerbang pertama penyebaran Islam ke seluruh dunia adalah dari hijrah. Nabi Muhammad SAW. Ya jangan bantah sebagian umat Islam sebagian orang-orang yang anti kepada Nabi Muhammad, anti kepada umat Islam bahwa Nabi teh seorang penakut karena takut oleh Abu Jahal. Maaf, Nabi Muhammad desieun ku musuh-musuh Allah, justru paling berani Rasulullah ketika menghadapi musuh Allah. Jadi hijrah na Rasul sabab awal gerbang penyebaran Islam. Nepilah ka urang ka Jelekong hijrahna aya hikmahna tina hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah Bu Pak ohang geus bisa ngaji ayeuna mah alhamdulillah da tiba heula diajar alhamdulillah. Bahkan doa memeh dahar teh Allahumma barik lana terus fima rojaktana wakina azaban. Terus doa sanggeus dahar Alhamdulillahilladzi atamana wasaqana wajalana minal muslimin. Itu ya gitu ngajar TK mah ngeunaheun. Taman kadaluarsa. Terus doa rek asup ka WC apal keneh. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khabasi. Alhamdulillah. Doa keluar WC Alhamdulillahilladzi adhaba anil adza wa afani. Eta dan keluar di WC. Doanya dot WC. Tong mewek biasa. Mah mewek sih. Kan kabayang lamun asa teu kudu didoaan nyadot WC mah. Jeung sadar nyadot WC. Banyak kudu ku aing disuruput. Ih, gila aing. Jadi kabayangkeun geuleuh. Dah aing lah. Geus. Eta mah eueuh. Doanya dot speed teh. Jadi lapar. Itu karena lapar. Enggak. Nah, sama orang calik deh nya, calik deh. Bereskeun heula ieu. Tah, gitu Ibu. Alhamdulillah. Pangohang geus jadi santri ayeuna mah. Paling rajin ngaos Bu, alhamdulillah. Doakeun sing saleh, sing loba jobna nya. Jang bakal ibadah insyaallah 2002 hiji, 2022 insyaallah per akhir pertengahan rek umroh bareng. Sareng Haji Asy Mubarok insyaallah. Ada naik milu teh naik milu ceneng panayagan kabeh dibawa. Tuh amin tanggung jawab bisa kuna Kang Des ieu. Yes. Dah hijrah Rasulullah SAW jadi pacuan pencetusan tahun Islam. Da ieu nu kudu diramekeun kurang teh syiar tahun Islam. Punten Ibu Pak. Lain orang teu menghargai tahun nasional lain. Karena kadang-kadang sok teu adil. Umat Islam nasorangan aneh sok teu apal kana tahun nasorangan. Leres teu? Karena tahun Islam nasorangan aya tahun sabaraha Islam. Tuh kan ngahuleung lolobana 1442 Hijriyah. Ulah kana tahunna bulanna bae bulanna umat Islam loba teh ararapal. Tong anakna indung bapake teh nyahoeun. Bulan Islam nu kahiji naon? Itu tengah ulang itu seeti hiji Muharram 2 Safar 3 Rabiul Awal. Kunaon datang ke Jelekong jadi mulut ngaran hijriyahna Rabiul Awal. Beres Rabiul Awal beres Rabiul Akhir asa nyebut Rajab cabok 2 bulan diliwat. Beres Jumadil beres Rabiul Akhir Jumadil beres Jumadil Awal beres Jumadil Akhir Rajab beres Rajab Sya'ban ngaran hijriyahna Sya'ban. Sok rewah bawa ke Mekah ngahuleung orang Arab ngadengar rewah mah rewah Sya'ban. Can pernah Nabi ngajarkeun doa Allahumma barik lana fi Rajab wa rawaha eueuh tadi
beres Syaban, Ramadan beres Ramadan, Syawal beres Syawal, Dzulqa'dah hafid kalender Jawa, kalender Hijriyah na Dzulqa'dah sok hafid bawa ke Mekah. Ngahuleng orang Arab ngadenge hafid mah huwa hafid, dijawab ku orang Giri Harja hafid istaha kejepit. Dzulqa'dah itu bulan ke-11, bulan ke-12 Zulhijjah cik atuh balik Muharraman teh wow-wowkeun bulan Islam ke anak urang cenah bangga jadi umat Islam bahwa kita umat Islam punya bulan sendiri, punya tahun sendiri. Iya mah tahun batur dirame-rame kadang-kadang silakan, tapi tolong coba spesialkeun tahun agama urang sorangan. Desember kedeung di ka Januari kira Masya Allah Monas panggung lagi gede tahun baru Masehi tiap tahun bener ya bener cek tetangga aing sama mobil baca ke mana Monas ji nah tahun baruan ji merawat tarompet ini yang kita melaknat di corona tapi ke Monas pada gitu Masya Allah musik ti isu kene lohor beri panas-panasan ini kan ini diskikiwan tambah ku Ancol wih panggung tahun baru ngebor dar adan di Istiqlal maghrib Allahu Akbar Allahu Akbar Monas ya Allah menjelang jam 12 mari lu ngitung 10 detik mundur 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 wah maksiat mabok aya teler bualata dar isuk-isuk Allah ngirim cai ke Jakarta gubernur ngahuleng ini kiriman dari Bogor coba pun orang Bogor kabeh ngajarawab sorry aing teu ngirim cai maaf datang mah bencana geuning teu pilih-pilih kabeh kabage atak lamun dielingan ku kiai nurut, ya mah dielingan masing-masing kiai. Kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu, ceuk saha? Datang mah bencana kabeh rugi. Can pernah aya bencana musyawarah, banjir bandang musyawarah can pernah. Tsunami musyawarah can pernah. Sugan cek tsunami belok, imah kiai liwat teu bisa. Imah kiai beak. Kiai nama salamet naik tangkal kalapa ngangkot di luhur kieu neuleuh ombak pakai kolor ke samping nanti heula ka bawah tsunami untung kolor panggil coba mun jeung kolorna ka bawah eta ti kukur ka mana hiber coba hese dengan kurungna itu da geus ngarti manukna cicing ini kos nu ngarti sia ya Allah ya Rabbana datang mah bencana kabeh kabagean geuning kabeh teu bisa masing-masing bener anu ngajakan masing-masing ka kiai masing-masing kiai lamun kiai na saruana oke masing-masing siapa mandi sorangan ayo sia hayo mun kiai na dendaman ripuh anu pae pamajikanna datang ceurik ka kiai aya naon ceuk salaki maot kiai terus kunaon nu bisa ngamandian nungguan kiai ceuk bejakeun ka salaki nu geus pae masing-masing kacau kiai gitu tari leuheung lamun anakna beungar ceuk anakna daripada mayit bapak geus pae ieu bau eueuh ngamandian taekeun kana mobil ka mana steam mayit di steam kalian huluna giles seueuh lap make kanebo
terus pakai kit ame herang beut mayit tong dikubur bawa ke showroom. Siapa yang mau ngeridin mayit gitu. Oh. Butuh ku kiai butuh masing-masing kiai teu bisa gitu. Urang saling membutuhkan leres. Tak loba masalah, loba bencana, loba musibah sabab aya nu ngondang. Sunan Gunung Jati Syekh Syarif Hidayatullah ceramah di heupeun santrina dina hiji waktu Indonesia moal eureun ditegor ke musibah lamun eta nu ngondang musibah geus araraja di Indonesia. Santrina naro sa Syekh nu ngondang musibah di Indonesia hiji geus loba jelema poho ka Allah. Ngangkat barbel besi 50 kilo diangkat ku leungeunna kuateun, beas 2 karung diangkut ku sukuna kuateun ku leungeunna kuateun. Tapi ke loba jelema teu kuat ngangkatkeun leungeun teu kudu beas 2 karung, teu kudu moal besi 50 kilo. Manu keur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2. Loba jelema geus teu karuateun. Sadeui Syekh nu ngondang bencana di Indonesia, di mana loba pamimpin geus sarakah, geus teu mikirkeun rakyatna. Miliaran triliunan diakutan rakyat kasangsaraan leres teu geus aya zamana nu kitu aya. Sadeui Syekh loba umat Islam palinter nyieun masjid tapi mung ngareusian atuh nyieun masjid mah papanasan menta biaya di jalan wani gentong di tengah-tengahkeun bari gegerewekan lemparkan saja mangga tina apansa atuh nuhun anu parantos ngalempar mudah-mudahan salamet di perjalanan anu teu ngalempar mudah-mudahan jara rungsep sok aya nu minta jarih di jalan sok aya kudu nama aya nu kaya maaf nu sugih era panitia bubar gentong kasisikeun mik gulungan nya lamun teu menta biaya ti dieu masjid di mana biayana kuring nu ngabereskeun hebat. Aing di dia imah 5 lantai, imah itu WC lantai kalima. Ngising naik lift aing. Teu kuat dina lift aing ngising. Keur mah beunghar goblok edan. Cek panitia atuh nuhun bade diberesan ku Akang abdi moal papanasan di jalan geus tong loba omong gentong kasisikeun kabel mik gulungan sabaraha di biayana sabaraha di masjid biayana kirang langkung 800 jutaan geuning loba keneh teruskeun heula di jalan. Ti goblok. Mun aya jelema nu kitu rejeng asupna gentong gorolongkeun nepi ka Pangandaran ka ditu. Ya Allah ya Rabbana. Daek paparasan di jalan mentan jariah jang masjid, tapi begitu masjid geus dijieun eta nu menta jariah di jalan ka masjid. Meureunna giliran menta jariahna ka Papua jauh eta. Ya Allah ya Rabbana. Sadeui Syekh nu ngondang bencana di Indonesia geus loba jelema ngasupkeun barang-barang riba kana jero beuteungna. Makna pernah dihisindir ku Bang Haji Roma Irama. Eta favoritnya da baheula. Engker leutik di pasantren inget eta, lamun gigireun pasantren di lembur aya layar tancap baheula mah. Misbar girimis bubar. Baheula. Nonton film layar tancap film teu jauh Dono. Dari Prima, Advent Bangun, Nyeblorong, terus Soneta, Satria bergitar, Oma gagah, parasa film Oma mulai surak nu nonton, pakai kuda, tau ngauna gitar, jring, kadenge keneh tak lain musikna eta, jring. Menang jadi Kanyi Roro Kidul lagi eta musik. Wah, salah mencet aja. Oma bijil nakuda. Jring. Tentok. Oma. Suara naon eta? Aing. Astagfirullahaladzim. Kakarap anu wani nyebut kuda kan. Penting aing di Cianjur ceramah nyaritakeun eta nanya kan hadir salat naon ibu eta salah Haji Sepuh Barok niru sora kuda meningeun aing di dieu sorana kuda dendam ka aing keun bae jring ditembak omah keuna kana sukuna ketihan
Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Semua kejahatan akan ada akibatnya. Aku yakin. Assalamualaikum. Is. Oh mama jeung penjahat ya assalamualaikum wae. Eta solehna oma teh jeung jahat ya. Assalamualaikum. Terutak. Jing. Eureun udah daya awewe nyebrang. Ditanya ku oma, "Kau kah itu Rika?" Mimin. Oh, Mimin. Ternyata aku salah, Mimin. Terima kasih, Mimin. Assalamualaikum. Wes, Om. Subhanallah. Oma didatangkan jamaah. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik, kita simak syair berikut ini. Oma lamun aya kejadian pasti nyieun lagu wae. Gara-gara saya musibah loba datang ke Indonesia, dijawab ku Oma, itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa, loba pemimpin sarakah. Benar? Di zaman sekarang eta ciri oma lamun nyanyi ujungna muriang. Gak begitu aja. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Betul. Untuk tahlilan, ngaramkeun muludan, ngaramkeun rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan. Lamun geus nginjem duit, jadi kejadiannya eta lagu. Ka tukang kredit atawa ka rentenir nginjemna 1 juta ngempalikeun 2 juta, pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram. Aing geus nyampekeun moal disalahkeun ku Allah di akhirat. Karena saya ceramah di dinya loba bang emok kusya teu dibahas, Gusti dibahas. Ngan jelema ngalajeun. Salamet aing. Ya kemarin jalan mana kumakan lelekeun ku Gusti. Jasa buah barok tulungan. Sorry, aing geus ngajelaskeun, manusia teu nurut. Beda tuh bang emok esot. Maaf. Bisi kebiasaan kuno gitu, maaf gara bersihan teh ayeuna. Nabi ngancam kullu lahmin nabatan minal haram pannaru aulabih. Setiap daging getih nu dicitak ti kadaharan hasil haram maot teh kaburu tobat. Maaf di akhirat beuteungna eusi beuteungna bakal diganti ku Allah useuneun narakan Allah. Naudzubillah min dzalik subhanallah. Yuk urang hijrah ti ayeuna, yuk hijrah yuk siap. Ulangan sakada diperingati tapi orang kudu milu hijrah. Non hijrah urang hiji, hijrah urang minal jahli ilal ilmi, tina bodoh jadi boga el. Insyaallah paguyuban di dia insyaallah bakal aya pengajian terus-terusan moal eureun-eureun. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ibu berboga ilmu hijrah ti ayeuna. Jadi jelema bodoh ripuh. Leres teh. Ngarumasakeun urang jadi jelema bodoh ripuh hanya kal baheula teu bisa basa Arab. Sakalina ka Mekah umroh haji teu bisa basa Arab ripuh urang. Tadinya karastana bodoh si Asep Bubarok. Gara-gara teu belajar baheula basa Arab. Yang meuli kor make ripuh yang baheula. Keur umroh hulang teu bisa nawar. Orang Indonesia banyak honat halal. Cek orang Arab haram. Teu jadi. Atuh halal ai nawar teh. Uring ngahulang meuli korma ge cek babaturan geus meuli korma aja can teu bisa ngobrolna aing tenang. Bisa si bahasa Arab? Dah sapopoe. Asa can pernah saya ngomong siapa bahasa Arab? Ji ai salat bahasa Arab. Oh, atuh aya salat mah. Tenang Ji, yang penting bahasa Arab. Bodoh pede eta kategorina. Bodoh tapi percaya diri. Orang Arab kan geus kolotan udah gang korma nyebutna abuya nyaheun. Abuya, cek babaturan bari nunjuk kana korma. Usolli. Ulang Arab aing direuwas. Aisyah naon tenang Ji, yang penting bahasa Arab. Batur lieureun tenang.
Orang Arab liar mikir usul. Di Indonesia usuli korma. Cek orang Arab bermelang penting korma yang laku. Orang Arab bisa bahasa Indonesia lo TKI ngajar di situ. Cek orang Arab Indonesia kam kilo. Nah kilona disebut. Babaturan kan tidak ya kilo. Oh berarti nanya berapa kilo? Dijawab babaturan. Abu ya dalah tarokatin. Oh maksudnya 3 kilo. Orang Arab makin pusing aing kumang ngiloan. Orang Indonesia meuli korma 3 rakaat. Cek orang Arab, oh mungkin maksudnya 3 kilo. Geus keduk korma ditimbang. Begitu ditimbang dina kiloan, jarum kiloan muter roba. Daya beban korma. Babaturan sok tahu ngagoak beri nunjuk kana jarum kiloan. Abu ya mustaqbilal kiblat. Orang Arab pusing langsung nangtung bari molotot ka babaturan Indonesia ada al-ma'muman lillahi ta'ala Allahu Akbar. Cek orang Arab goblok lohor kene geus ngajak salat maghrib bodoh ngariweuhkeun batur mata ulah jadi jelema bodoh pemuda ulah bodoh ngariweuhkeun pemuda bodoh sok tahu tadi mah pede ya mah sok tahu bodoh sok tahu cicing nongkrong sisi jalan seberang jalan aing ini keur nangtung cek budak ngora aing hasil hijriyah kudu boga amal soleh ini rek mentas ya bantuan ku aing ameh menang ganjaran tanpa tatanya dicekal ini mah mentas buru ini amak-amakan goblok gak dibawa ka mana geus tong loba omong mempegoh mobil beres mentas cek budak urang kunaon mangambek kuduna mah nganuhunkeun naon sia aing kalak mentas dibalikeun deui ka dieu cek budak urang hong ari mata dinangtung di ditu rek mentas apa reureuh pade mah aing belah ditu menang hese-hese aing mentas ngeun salamet dibalikeun deui ku sia ka dieu so tahu ngeripuhkeun ini budak ora tanggung jawab kena mah dipentaskeun deui ku abdi hayu mong aing sorangan ge bisa kan ini na deui goblok tolol ini batur rek mulang tar aing dek tobat eta budak ora geus mah hayu dibantuan ulah aing bisa blagu mentas jalan aspal kieu geus ripuh di tengah aspal leuleus capek heula di tengah jalan atuh lain tempat pangreureun tengah jalan aspal reureuh motor preman ini di tengah untung belok eta mah cit preman ngadat nih tolol nangtung di tengah jalan siap nih dikitukeun lain mentah pura malik ngadat siap nu tolol nabrak aing teu keuna astagfirullah cek preman yang begitu mah digiles yang jadi lapar deh teh ulah jadi jelema ibu na rumah tangga maaf ulah jadi jelema bodoh kudu boga ilmu supaya mampu ngaraih cinta dan rindu suami siap bu hayang teh gaduh caroge tetap setia hayong teh ilmu nanti luwe hiji sing pinter nyerangkeun hate caroge ku bahasa ulah culangung ulah cerewet ulah popo lotot nanti kami muncrat ciduh kena beungeut salaki nyai kada sakedap mohon akang badaya naon rendah suara Siti Khadijah dipanggil ke Rasulullah ya Humaira bunga mawarku cantik sini sebentar labbaika ya Rasulullah rendah ibu sok itu oh. Ada dan tadi laporan haji ibu-ibu di Jelekong mah balalagur tara cerewet popolotot ka salaki keur laloba duit mah untuk boga duit kumaha sarua jeung orang Cikampek ngedenge hargana raraek oh bibir awe marilu naik mun salaki teu boga duit tung keripit ahai urat bawang
diberi nyungcung teu goblok duit ka salaki ngajak perang. Mun salaki duit na carang ka salaki wung-wung wang-wang di dapur meuni trongkeng trang budak kabeh kabarerang. Benar. Mun salaki loba duit ka salaki cabat ciwit bari gutak ditakbirit ngabibita sayang berit. Dengekeun awewe dengekeun. Jagalah suami, jangan kau sakiti, ridhonya suami, ridhonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti, marahnya suami, murkanya ilahi. Mun salaki eger pusing, pamajikan ulah rungsing. Mending buka kutang jeung samping, asongkeun bujur jeung pingping. Mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung, teu bisa diembung-embung dan orang geus melendung. Ceuk ibu-ibu salaki cekekeun juri. 2. Senangkeun salaki ku tingkah laku. Siti Khadijah lamun ngobrol jeung Rasulullah tungkul, gak berani melihat wajah suami. Ibu kitu teh lamun ngobrol jeung caroge. Kumaha atuh? Geus tanggah mata molotot ciduh muncrat. Siti Khadijah dipanggil ke Rasulullah geulis kana sakedap badaanan Gusti upami teu ngarepotkeun pangnyeduhkeun cai susu kaula mangga Gusti didamelkeun raos tingkahna akhlakna beda jeung Khadijah karawang jelekong ongkong salaki baik di sawah nyai panjenengan kopi etorojol tidak perlu ngajinjing termos gelas sendok gubrakeun hareupeun salakina jieun ku sia ulah manja hirup teh aing keur ngejo mun teu ngejo sia mah nyatu milari rizki sa Rasul kasbul halali wajibun neangan nafkah nu halal wajib hukumna. Rasul berangkat pas uihkeun lengo Khadijah tetap senyum kunaon anjeun senyum padahal kaula teh hasil Gusti abdi senyum ngaros bingah kunaon ningali jalmi nu paling dipikah cinta ku abdi ayeuna uih aya di payunan abdi. Tapi kan anjeun lapar Gusti abdi tos niat saum teh enjing oge ari Gusti saum kaula ge saum atuh urang saum sasarengan ngajak puasa. Salaki babawaan lengoh teh babawaan teh puasa dan ngajak belut lain. Salaki balik lengoh nyengso. Salaki na salam teu dijawab acan ngogerek curiga aing mah curiga. Kunaon sia teh aing can diuk-diuk acan ieu teh. Lah teu hasil deui pasti. Aing geus kumaha tuh aing usama geus teu isuk balik wayah kieu pan nyai kumaha tuh sabar. Akang bisi lapar itu di dapur aya goreng sabar digoreng bisa eta mah goblok ceuk salakina kawalat sia nya ulah kitu nah cocolkeun kang kana kawalat ieu lalap bisa eta salakina naik darah keur mah capek teu boga duit pamajikan ngadat ceuk salakina geus hayang naon sia ayeuna ya tuh kang urang teh puluhan tahun rumah tangga kamajuan tadi sia ngomong atuh hayang maju mah aing neangan roda sia naik nepi ka mana ku aing didorong lain gitu kang tuh batur mah imahna mobilna bahkan tadi keur pangajian ibu-ibu gigireun ibu-ibu bongkok kunaon kongkorongna kang 6 kilo saya teh mah ngaji neuleuan emas batur salakina mingkin ngadat geus hayang naon ayeuna pisah we kang alus pisah budak kumaha bawa aing teu ngajuru atuh lalaki mah teu ngajuru harta naon aing teu boga naon haung hiji-hijina bawa ku sia imah ge bawa ku sia akang di mana aing milu atuh ngabring ka mah ngungsi ngaranna lain ngusir ya Allah ya Rabbana awas bo na rumah tangga pasti aya permasalahan leres teh jadilah istri yang solehah yang berilmu amin. 3 senangkeun hate salaki ku dandanan kecantikan ibu kanggo saha bohong yang tukang ojek suami yang ojek jelekong teh ka pasar ka ondangan babak belur pabrik cet tararindah kabeh kana beungeut hejo beureum geuneuk araraya tiap pojok disemprot ojek liwat aja ke pasar gajleng salaki nama teh kabagean. Coba kecantikan ibu buat suami pulang jam 5 sore ibu beres sholat asar dandan set hasil hijriah anakna nonton mah ondangan saha nu hajat mah dandan ngajemput bapak sia ke bandara ti mana bapak sia ti sawah naik kapal tok loba nanya lipen aing kana irung goblok
yang salaki hasil ngaji aing kamari kagelisan aing yang bapak siap salaki katingali datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Brai panto dibuka eksem na panto salaki na rewas bibir medok salaki na muji indahnya bulan tak seindah wajahmu kuningnya emas tak sekuning gigimu lipen medok cangkang jengkol untung saya cangkang walaupun tangkal nariwe ya Allah ya Rabbana. Ibu nanya Asep Siti Khadijah bisa solehah gitu aya nu ngadidik aya nu nyontoan aya saha caroge nah nyata Rasulullah makana peringatan jeung bapak lamun hayang gaduh bojo solehah syaratna bapak nu jadi salakina kudu mere contoh soleh ti heula ka pamajikan gitu dengek puas. Kenapa Siti Khadijah mulia bahasanya Rasul nu ngamimitian nyontoan manggil ka bojo geulis bunga mawarku ibu sok begitu-gitu ku salaki denge ojak tos ya Pepen dengekeun Herman Rudi dengekeun ya Allah ndik dengekeun oh iya lanjut aing eta gitu Rasul manggil bunga mawarku kade sekedar pani urang mah lain ka pamajikan jenong ka dieu ya Allah atuh pamajikan leuwih kasar ngajawabna non jebrang astagfirullah si jenong jeung si jebrang cek ibu-ibu aing boga modal balik ye ibu balik ngaji omongan salaki kadenge Kang tadi ngaji kadenge teu Rasul maka bojo manggil bunga mawar aka mas umur-umur mata gak can pernah salaki ngagoa wajar Siti Khadijah dipanggil bunga mawar sabab gelis hari siang cek pamajikan nulok gitu atuh nu goreng-goreng orang teh cinta itu budak geus 3 budak 23 itu budak gara-gara cinta oh siapa yang panggil bunga ya Kang sekali-kali atuh oke hei bunga jawer kotoku bau ya Allah dari pamajikan mah anak rakyat orang nuju salaki pemimpinna gitu berarti rakyatna soleh sabab pemimpinna nyontohan saleh orang nu bakal dipenta pertanggungjawaban di yaumil mahsyar menjadi pemimpin bapak lalaki awas bisa didakwa di hadapan pengadilan Allah baru itu bisa mau pengacara anak bakal naik banding di hadapan pengadilan Allah ngadakwa ka bapana pamajikan naik banding di hadapan Allah terido abdi ka neraka sorangan hayang jeung salaki abdi sabab abdi geus diamanatkeun harita ka salaki abdi tapi salaki abdi ngalalawarakeun kana ieu amanat abdi teu ibadah abdi bodoh diantep ku salaki abdi terido abdi hanjeng salaki digusur salaki encan anak hanya dimanja-manja diraja-raja diratu-ratu eta anak maaf lamun dijauhkeun tina agama diantep ka indung bapana siap-siap bakal digusur ku anakna kana jero neraka Allah hijrah tina bodoh kana ilmu nu kadua minal bakhli ila sahyi tina pelit jadi berehan hijrah eta nu katilu minal kasli ila zuhdi tina kedul ibadah jadi rajin ibadah nu kaopat minat tafarruq ilal ittihad tina perpecahan menuju persatuan mudah-mudahan emang manfaatna pas jam 12 naik jam 10 2 jam simkuring nyumponan ya acara bahkan leuwih keun leuwih nama gratis apunten lo bangga bodohan simkuring mudah-mudahan ku Allah sing diampura pamelesna sing janten hikmah khusus kanggo pribadi simkuring umumna kaos sadayana doakeun ya silaturahmi simkuring awal itu perdana silaturahmi sareng keluarga besar Abah Duriah Abah di dia ada hatur nuhun terutama nu jadi wasilah Kang Ohang saub Kang Ohang ulin ka Cikampek pas di Cikampek simkuring keur aya acara muharaman anyar-anyar kamari santri muharaman Ohang datang naik hang yuk kedinya wasilahna simkuring kenal jeung adada alhamdulillah nyambung silaturahmi ulah putus sabab ieu jadi doa anu moal aya putusna amin mugi kasepuhan simkuring di dieu simkuring tiasa ziarah alhamdulillah diidam-idam geuti baheula pada sok kaliwatan gitu
kampung seni teh kaliwatan sim kuring ngaji ka Ciparai ka dieu sering kali liwatan di nikahkeun bahkan anjing sim kuring di anjing mah di Bogor heula Cigombong terus wengi salasana di Ciwidey wengi rebona terus ka Bekasi wengi Kemisna Tangerang Balaraja wengi Jumat Brunei Darussalam lamun aya nu ngondang can beres aing ngomong gitu mun aya nu ngondang eta ini angkat ibu wae mun aya nu ngondang ari eueuh mah jang naon aing ka ditu sosorangan eueuh nu wau ngadon ngahuleung yang di buruna ieu ditamit mending molor di imah sing loba ngahampura insyaallah sing kuring biasa ka dieu deui sok sanajan teh acara insyaallah jadi jalur silaturahmi sing kuring ka dieu asal ditarima we ku adadan sing kuring ka dieu ya yang jarah terus sim kuring ka dieu sabab loba ilmu almarhum ilmu abah sok dicana ku sim kuring bahkan ada pengalaman hidup sim kuring sareng abah alhamdulillah antara tahun 2006 2007 2008 waktu di Garut di Wanaraja terus di mana Samarang Boboko anjeunna ceramah abdi ceramah sapanggung teu nyanak panayagan khusus ceramah haji akan hulanya akan suwa capeknya mangga terus sajam sim kuring naik sajam setengah nembe uwi sasarenga terus di Wanaraja sim kuring heula nu naik kang abdi heula naik sok aya kang istirahat heula ingat tadi itu perjalanan aya amanat-amanat terutama ya tentang kereligian lanjeunana alhamdulillah ketika istiqomahna bahkan seni wayang dijadikan sarana dakwah jadi ibadah anjeunna teu eureun-eureun ngahibur ka jalma-jalma ngabungahkeun hate batur sedengkeun aya ngabungahkeun hate batur jadi nilai sedekah berarti geus teu kahitung eta sedekahna almarhum itu khalus surur ala qalbil muslimin sedekah ngabungahkeun hate batur itu adalah sedekah nilainya jadi sedekah mudah-mudahan sing diraksa dijaga ku Allah terutama almarhum pun bapak Abah Haji Asep Sunandar Sundaria sing ditutup aib-aib naku Allah ya mudah-mudahan jadi pengantar anjeunna lebet kana ridho jeung surga na Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Rabbi gfir lana wali walidaina amin. Atuh keluarga nukan punten umi kersana umi pun biang sini sehatkan sini panjangkan yuswa putra cucu mantu sadayana mudah-mudahan sing disehatkeun dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu bila ucapkan hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.